Aya nama kudu rada ari euy. Hayam nama orang kamari leungit. Boro hayam itu domba ge nu tetangga urang sarua leungit. Kudu urang sarua kaleungitan. Leungitan naon? Iya perasaan. Selamat menyaksikan episode kedua. Yang kira naon? Eta nu kamari utang can dibayar teh. Kumaha teh? Iya. Berduit isu kene. Sarua urang itu mah. Bebelan domba teh di parang. Duit teu boga gawe naon. Mang, naon mang cicing wae geus penting, sorangan wae di. Wae kawan penting ya. Cing kemari. Ini yang di tengah berjalan balik atuh. Kain wae anu bubat. Wae di dieu pan di dieu usaha. Udah sareng. Nah, rek kawan penting ya. Naik ulin baru dah. Penting. Naik ngilu mah. Bisa sama itu ya. Iya betul. Berek kobatan diharap. Dua tuh. Ya. Ya, Enggak, coba dia. Mau orang muka lagi. Ayo ditongol. buka ada. Buka kene bener. Segala wae. Isen ke Lembur. Mayar teh bayar hutang teh. Yo, ade yo. Jang, kela Jang, urang atuh lah mamang urang kerek balik ya, yang udud cenah. Geus ka dewe masuk ke dewe. Ya, diobrolin ya urang. Ade ya. Mang kadi heula we. Baturan urang. Jang, obrolan naon hariwa. Karek ke 3 poe geus bobo dewe maneh. Kan kamari nganyu. Rokok. Janji nama ti isu kene rek bayar. Enak geus lewat semuanya. 3 poe. Mau saya kan sih. Teuing atuh cobaan we. Bisa ya. Ya kade ya. Ade orang harewa. Pan kamari teh orang nganyu rokok. Can dibayar, kumaha tuh bayar? Sugan we ka. Minjem ke mamang maneh ka penta. Sugan we dibere. Heuh atuh ya. Oh, atuh ya kan ajaran lah kurang. Ngasok. Juga itu sakumaha. kenaon. Urang hayang jajan urang bisa Naon? Kantong kawan. 10.000 mah. itu boga duit. Ya kulo da usaha tuh ngirimkeun tutup. Ini 10 ya. Jajan tuh ke warung. Aduh, mah kutek gantang di mana mah. Nuhun mah. Kayak cuci. Baik ya, Bang. Kaskan, kayak mampir. Bayar. Bayar. Atas sangasa itu. Beda sih nama euy. Beda ini. Angin hujan. Juga jadi santri ini. Palingan si anjing uin. Sabaraha poe anjing ya? Gah ieu kata gah. Oh iya, Pak. Heuh. Milu mah. Iya kalau aya kahayang ke lah disarelas kadang ngaguan. Oh, atas sok tong lila, wing teh lah kali itu. Tuturkeun kana. Mang, ayo Mang. Ayo dong. Aku sama ya Renya. Mang. Yo, bayar hutang. Kela. Oh, Ninyo kopi kela. sok.
Mana wae di dadaguanan isuk teh wae rek bayar hutang teh. Aduh, mang geus gawe nama urang jadi poho ka balik Buat yang kalewat kali 5 poe. Atuh ya hampura atuh ya. Heeh. Ulangan. Nuhun. Hampura mang aduh, lila Duh, tenan naon. Ade sia kudu bener engke mah mayarna. Heeh. Nuhun atuh mang. Sok. Kemarana batu meni eueun ieu teu ngajak ngaronda teh. Pi anjing. Karena di dieu Ngaronda mana kumaha wae teu narek ngajak santri pan aya mah nya paco ka dari itu Ayo karena ngaronda. ieu teh Bubuh ieu barudak areueuh. Urang aya sebelah tongong. Ye, Nyai Raha datang. Aya bejana balik di kota atuh. Loba meureun saya ongkosna balik di kota mah. Kemari peuting. Bisa wae ngolona teh. Mana ka mana? Rek ngaronda. Ngeunah gana urang boga buah ya dua. Heeh. Sabari ngaronda. ke ngaronda Ngopi lumayan ya. atuh balik di kota mah aya saya ongkos meureunnan. Andre ka urang kudu rok urang. Ayo Udah udah tadi tanya datang mereka udah di jalan. Ayo tuh mulihara. Ya, antri apa orang beri orang ini? Yap. Iya betul. Semarang di bayar hutang, semer sama karona kalana. Ayo. Sumang terjina kembali. Cuma orang benar aku balik gedenya. Iya. Awas mun kabur ka ieu mah. Dagoan di lebat. Dagoan di poso. Di base camp. Kopi. Ya tuh warnanya. Dak euy anu mah kudu sing ada hati-hati ya. Nama orang kamari hayam. Berora hayam. Nu dulu urang eta domba leungit sarua. Orang ge kalengitan. Kalengitan naon? Ieu perasaan. Rasaan aing ge aya nu leungit kemari. Ya naon? Eta kolor tatang. Kalana. Celana pake di babat. Dah heula lah, pacaran barudak ya. Tuh, jang ya. Beneran karena mah buah amang ya. Meh tetunduh ya. Ropi. Buah asem. Amis, arum manis itu barang Wah, seger. nyangkut naon. Ya udah ya, tunggu urut ya. Emang aduh. Ngopi sana teh. Ini kata mawa poho dia amang tadi. Gorogot bulakeun takol Mangga dadak tuh nya buah deui. Udung atuh udung. di kebon. Ieu sisa ongkos ieu. Diuk amang. Au nyeu. Di kebon Aki Suhad mah. Nyeu. Bisa tuh bukan? Anjing. Kemari gawe di bar. Kita jangan di macet. Kumaha rame? Aya keur usum kieu mah teh. Aya we kesana sepi tisan. Loba parawan mana? Mana aya? Tanah ieu. Urang nganggur we aing. Kudu di kamari pacangan. Jangan tugawa jang. Ieu teh sisa ongkos udah teh. Pamulangan. Seumur naon euy? Korek mana? Beli ieu keur pangabutuh ini. Resiko. Ada bucat. Salah. Aduh. Lamun ieu Tiga naon ieu. Ngilu anjing jalan. dahar sok dahar gitu. Seger mal tunu sok karona. Nek kadang bikin ke opat Anjing, asem. Anjing rasanya. Masa enggak? Anjing banget. Yo. Dahar buah ieu manehnya. 4 penting kuat mau sore maneh. Ah, gila anjing nyari lagi asin. Korek sok sana ka udah. Anjing. Ngeunahnya. Ngaruh iki. Goblok ieu geus nu bogana anjing. Cik yang mana? Udah dahar wayah nawe yuk bagi-bagi dosa ada nang manung. Aing azam. Mau ditanggung sorangan. Ya kana ge ku saraya pura ku urang sorangan mah. Kacidat teh. Oh bangsat nih. Hayang dulu. Naronda teh. Sudah enggak? Hayang dulu. Udah teu meureun maksud ge mikir pura ku we nu polo bajana marek po Bandung.
Pak RT nih tujuan iya nya kopinya. Lah ada kena koret atuh. Ini nyahueun naon da ngaronda urang. Udah diganti RT nya. Heeh. Ya balik. Ayo. Sudah subuh kieu. Teh ada ibu-ibu urang kepala sar yang kieu mah ya, Pak. Ya balik. Ayo, Bangsat lagi ya. ayo mari. Jang, bawa buah jang terima lumayan. Isukan arulina. Wah, korek ngomong na. Ayo sekarang dulu. Campur-campur ya. Jang, di mana kan yang